Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa walah, amma ba'du. Para kiai, para asatid, baik tirangkas, di Pasir Bolang, ti dieu na, mudah-mudahan guru-guru urang sing sarehat panjang umurna. Para habaib zuriat Rasul, mudah-mudahan ku ayana habaib urang menang barokah. Penata acara sahabah ngaran Abah Abah Sukarta, mudah-mudahan panjang umur banyak, mudah-mudahan diberi sehat. Qori kita Al-Mukarram Ustadz Fauzi, Ustadz Fikri, ibu-ibu, bapak-bapak, bil khusus sahibil bait Bapak Rohyadi, salamatan imah, mudah-mudahan imahna berkah, imahna pakai ibadah. Jeung nu hadir urang kabehan ngadoa, mudah-mudahan diberi panjang umur jeung ibadah, diberi jembar rezeki jeung ibadah, diberi anak incu turunan darek ibadah, yang mudah-mudahan maut urang husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Dulur-dulur sadayana urang hirup di alam dunia, isuk pageto bakal pindah alam ke alam barzah, alias urang bakal maut. Bapak-bapak maut, ibu-ibu maut, pejabat maut, rakyat maut, embe paeh, kebo paeh, sapi paeh. Haji Pudoli saya ngomong paeh dah. Ya Allah, maka samemeh urang maut siapkeun bekal. Karena iya imah dibangun teu ujug-ujug, aya bekal, aya batu belah, aya semen, aya pasir, ngawujud imah. Urang kabehan bakal maut boga impian di ditu hayang boga bangunan di sorga. Ayeuna geura siapkeun bahan-bahana. Samemeh urang maut, maka nu perlu dijadikan bekal salat. Lamun urang salatna bagus, salatna rapi, salatna cak fikih akur, insyaallah eta salat urang bakal nganterkeun urang kana rahmat Allah. Kabeh nu tukang salat bakal ka sorga. Teu cukup ku amin, kudu salatnya. Salat. Maka kuarima urang bapak-bapak salat bae rarapih nya, baguskeun hubungan jeung Allah, rapikeun hubungan jeung manusia. Gas japil pres enggeus, bener tak? Jacaleg enggeus, bener tak? Menang jeung eleh urusan Gusti Allah. Ulah sampai papaseaan gara-gara beda pilihan, rugi amat. Kadang bu, ja urang di kuburan mah, di akhirat mah nunulungan urang teh amal urang sorangan. Kamari caleg nu didukung kurang, nu menang nu eleh nulungan moal di akhirat. Kamari capres nu dicoblos ku urang di akhirat nulungan tamual moal. Atuh rugi amat urang ngabelaan jelema nu moal nulungan, sementara urang ngabaikeun nu bakal nulungan. Aya nu pohara ngabela dununganana, ngabela caleg pilihanana, masangkeun baliho sampai subuh, ai salat subuh henteu. Aya teh mana jelemana? Ya. Berdewasalah dalam demokrasi. Ulah pasea bu, jadikan bae hiburan. Nomor hiji aya di dieu, nomor 2 aya pendukung nomor 3 aya. Enggeus melebur janggesan ulah bareuh bae. Ya.
nu ngadukung pasti manehna teh ngabaguskeun dudunganana sakamari teh jelema nu ngadukung 03 dah salat diganjar puasa diganjar ngaji diganjar ieu catetana di Lauhil Mahfuz MD cak 02 teh sorry pan bisa sholat ge boga tanaga bisa ngaji boga tanaga nanti saya punya program makan gratis supaya badan pada gemoy. Ya Allah, nomor 1 ngomong kita ingin ada perubahan, aminin aja dulu. Nduk mang dipilih ku urang, nu didukung ku urang, catatana di Lauhil Mahfuz, saha nu bakal jadi geus rengse, saha nu bakal jadi dewan geus rengse. Adapun adil teu adil, jujur teu jujur penyelenggara, maka ikhtiar itu yang di situ Allah akan menitipkan pahala lamun jujur jeung adil, bakal diteuneun dosa lamun teu jujur jeung teu adil. Maka urang mah jalma berilman ulah parasea akur deui ngahiji deui babarengan deui sadayana sanggakeun ka Gusti. Ieu mah mitoha jeung minantu beda pilihan caleg teu ngomong. Minantuna milih caleg dukunganana nu warna koneng, mitohana milih caleg dukunganana warna beureum. Eta mitoha di antaran jeruk ge hating teu dihakan koneng. Giliran salak mah bersih samangka ludes jeung cangkang-cangkangna, beres ngakan samangka manehna mulus beuteung. Cak anakna, bah kunaon nyekelan beuteung be? Aing nyeri beuteung. Isingkeun bah, embung koneng. Ulah kitu nyamangnya. Maka ieu Mang Rohyadi ngabangun sakieu poharana dengan biaya yang tidak sedikit, waktu yang panjang. Kalau seandainya rumah ini dijadikan ibadah, tempat ibadah, ari ibadah, jabati bagus, cahaya na cahaya Allah, insya Allah rumah berkah, baiti jannati, rumahku sorgaku. Tapi lamun sana imah, sanajan ablag-ablagan, kamarna puluhan, modalna miliaran, mun eueuh ibadahan hanya cahaya neon dan lampu hias saja, sementara mun teu aya cahaya Allah, teu aya cahaya Rasul, teu aya cahaya wali, eta imah teh poek di pandangan Allah. Dikala imah eta poek munggu Allah, kenu eunteupna iblis setan laknatullah ngumpul di eta imah. Lir ibarat jelema anu tara maca Quran teu maca sholawat, di hatena eueuh Gusti Allahan, eta hate poek. Lamun imah poek jadi nggon eunteub setan, hate poeke jadi markas setan. Lamun eta imah jadi markas setan, lamun hate jadi markas setan, gersang, gundah, gulana, eueuh tenang, eueuh tentrem, karena ketenangan itu bukan pada materi sesungguhnya. Tapi lamun imah pinuh ku cahaya Allah, sarolat di imahna, hatena pinuh ku cahaya Allah, daek zikir, daek maca sholawat, daek ziarah ka para wali, daek maca Quran, eta imah, eta hate caang. Lamun imah hate caang, maka eta imah jeung hate jadi euteup malaikat, markas malaikat. Lamun dieunteupan ku malaikat, tenang, damai, tentram, bahkan doronganana kana ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal. Adak mudah-mudahan urang paku Allah dibere daraek ibadah. Amin atuh. Tapi insya Allah hari urang dia mah orang cogrek Haji Pudoli, wow bener komo awewena insya Allah ieu kabeh awewe solehah. Kos nu heueuh amin mah eta nya. Solehah tante teh. Hayang solehah hayang. Aya syaratna endeuк moal. Bejakeun
hiji taat ke Allah jeung ka Rasulna, kadua taat ka salakina sepanjang perintah salaki teu maksiat ka Allah, katilu ieu nu berat bejakeun taulah moal marah. Anda bisa dikatakan wanita soleha lamun geus ngizin nyandung ka salakina. Ngizinan moal, ngizinan meureun datang ka paeh moal. Oh bah, masya Allah. Berarti orang dia mah lamun hayang kawin deuk kudu nungguan pamajikan. Maka orang doakeun mudah-mudahan pamajikan orang gerak sadar lain paeh. Masya Allah. Bu ngizinan moal. Sakali deui ngizinan moal. Kumaha mun cak salakina kieu ya, duit ya jeung sia tah 5 juta tiap minggu. Sabulan berarti 20 juta. Tah duit 20 juta tah kaditu tah bawa tiap bulan 20 juta. Ngan kakak izinan nyandung, diizinan moal. Laju duitna dicokot moal. Haram jadah. Ieu oknum dinas perizinan ya. Aya duit dicokot izin teu kaluar ya. Bu, ngizinan moal. Eta jalan ka surga endek moal. Berarti teu hayangeun ka surga ya. Kumaha lalaki mah sanajan teu diizinan ge mun endek mah bisa bae. Betul Habib Fahmi? Lalaki mah loba cara, loba akal. Sanajan ku pamajikan teu diizinan mundek mah bisa bae pura-pura zarah. Tiap malam Jumat zarah ngomong nama horeng gilir kanu ngora. Aya nu kitu? Ih, korban kabeh. Tiap malam Jumat zarah. Jarah malulu majijen. Ieu mah royadi jarah bae. Tiap malam Jumat zarah, cak pamajikanna ka ieu kakak zarah banguna ngeunaheun amat kula ilusi teu bisa. Ieu mah khusus penjarahan lalaki. Lain cenah eta zarahna di mana? Kieu cak salakina zarahna naek laju gunung 2. Laju zarahna di gunung, teu di gunung mah ulin doang sakedeung. Laju zarahna di mana kah? Tah di gunung turun aya sawah leutik mah. Sawahna aya jukutan kak, jukutna hideung puguh mah. Laju eta kakak zarah dirinya. Masya Allah kak, ngomong nama zarah horeng magilir kanu ngora. Ngomong nama zarah horeng maboga nu ngora. Tah lalaki lamun ngomong zarah ternyata gilir. Tah lalaki khianatan teu bo, jahatan teu bo. Kumahakeun? Astagfirullahaladzim, serem ngadenge jawabanana. Aya nu ngomong cekek sagala, aya nu ngomong pencet pelerna, astagfirullah, boro-boro dipencetnya kasindrek ge hararejo kami. Ya Allah, eta ngomong nazara. Jumat hareup zarah deui, Jumat hareup zarah deui, Jumat hareup zarah deui. Menang sekian puluh Jumat cak manehna neng ieu lalakon zarah geus aya hasilat. Ku guru titah mencit embena 2,5 juta, kakak karak boga duit 1,5 juta. Cak pamajikanna anting neng bae buka, antingna dibuka, cincinna dibuka, gelang nage ngomong nama cana lalakon zarah meuli embe horeng mah ekah anak nu ngora. Jahat teh. Masya Allah. Kunaon eta ibu-ibu embung tuh dicandung, embung di 2 teu daek ngizinan. Sakali ditanya ngizinan ta moal, cak ibu-ibu Haji Fudoli moal ngizinan. Kami ieu lamun di 2, lamun salaki berpaling nyeri hati kami. Ai kitu kunaon Bu? Atupan kami ieu geus nyerahkeun diri sepenuhna ka salaki.
dimulai beres akad nikah dinasehatan ku kiai, cak kiai, neng maneh aya geus boga salaki, ayeuna mah langkah kumaha salaki, kaluar ti imah kudu izin ka salaki, jeung maneh kudu ngalayanan salaki, teu meunang nolak kana hayang salaki. Sifatan rumah tangga lamun geus kos kieu neng kudu sifatan cengkeh, mun nu salaki kenceng nu neng bekeh. Nurut ka haji dibekeh-bekehkeun bae. Anak sampai 7 ieu teh akibat bekeh. Dahar salaki teu kudu masak ngeunaheun tinggal am. Nyeuseuh teu kudu nyeuseuh salaki tinggal make nu nyeuseuh kami. Maka lamun kami di dua salaki berpaling ti kami nyeri kami. Cak ibu-ibu nyeri lamun salaki berpaling embung di dua. Tapi kunaon? Allah nu mereka orang sagala-galana nyiptakeun tina cai nu hina jadi manusia nu mulia, diberian ku Allah rizki teu eureun dahar, teu eureun nginum, teu eureun napas datang ka peuting ieu Allah nu mere sagala-galana. Tapi kunaon urang loba berpaling bae ka Gusti Allah. Cak ibu aing geus mikeun ka salaki sagala-galana, cak salaki ku aing pamajikan geus dicumponan ka hayangna, tapi kunaon berpaling bae. Aduh nyeri amat salaki dikhianati ku pamajikan, nyeri amat ieu pamajikan dikhianati ku salaki. Urang nyeri dikhianati tapi kunaon urang selalu berkhianat kanu mere sagala-galana ka urang nyaeta Gusti. Mana hianat ka Allah? Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ngagerokeun ka urang, hayu babalik maraneh ka aing, hayu salat, hayu sujud. Nu dagang ngadenge azan dagang bae teu salat padahal bisa dagang dengan Allah. Eta khianat ngaranna ka Allah, ngaduakeun Allah jeung dagangan. Nu di sawah kadenge azan kunaon teu eureun, kunaon teu salat, jojong bae nyawa teu salat, ngaduakeun Allah jeung sawah berpaling ti Gusti Allah. Ibu-ibu urusan rumah tangga sampai poho ka salat padahal azan kadenge awak sehat, otak cager, hirup dibere ku Allah sagala-galana teu salat, ngaduakeun Allah ke jeung dunya, berpaling dari Allah karena dunya. Maka ulah nyalakeun sasaha mun di akhirat urang disabodokeun ku Gusti. Awas bu, bapak-bapak, mudah-mudahan orang darek sholat kabeh. Eleh baik bu ibu-ibu, mudah-mudahan orang kabeh darek sholat. Amin bu. Nyiar minantu nu daek, awas ulah saloba duitna bae. Gitu. Mun aya bujang datang ka imah ibu ulin, tanya, urang mana jang? Oh abdi urang rimpak, urang rimpak mati lo kanjang. Urang mana urang mana ceng? Oh abdi mah urang Kaluwung. Oh urang Kaluwung. Naon ka dieu? Neuk ulin kasih neneng. Neneng mana ya? Eta neneng eta anak ibu panggilan ocon, kembar eta, nu hiji ngaranna Helna, nu hiji ngaranna Tetna. Ieu deuk ka neneng Helna apakah neneng Tetna? Ai kitu ibu aya neneng Helna aya neneng Tetna aya. Neneng Tetna putih, neneng Helna rada hideung saeutik mah. Abdi mah neuk ka neneng Helna, tah neuk ka neneng Helna, neneng Tetna diambihan deui ku ibu ya. Jang ujang sok sholat, alhamdulillah. Pernah masantren, pernah, sanajan ngalaman sakedeung ge. Bogoh ka anak ibu, bogoh. Hayo, geura bejakeun ka kolot ujang, geura lamar anak ibu, geura tikah anak ibu, ibu teu sulit nyar minantu, asal darek sholat ditikahkeun, urusan rezeki Allah nu nanggung. Yeuh, ibu-ibu nu hebat model kos kieu, aya eueuh potongan anak. Mun aya nu ulin nu nganjang ditanya gawe di mana, toto tak lain. Abdi mah di pabrik spin mill bu, pabrik BH. Gawe di mana? Gawe we gawe. Lamun geus gawe terus kenjang, lamun can gawe hampura we nyajangnya. Ibu mah kapok boga minantu nganggur. Baheula ieu anak ibu bintang kampung kembang desa ditikah ku lalaki nganggur, baheula mah kulitna sawo mateng ku ari sawo buruk.
Guys, lamun gawe terusan, lamun can gawe hampura bejangnya babarayaan bae. Lalaki mulai dikitu-kitu. Ibu cak eta budak lalaki moal ngauduk mun teu boga kalapa ieu kula. Ka dieu datang lain kabawa ku cai lencang. Moal datang ka dieu mun can siap sagala-galana. Oh berarti maneh geus gawe? Geus Bu. Di mana? Di dinas peternakan. Horeng ngalah sireum make gantar teh. Ai abah mah di dinas perhubungan bagian transportasi darat orang ngojek di pengkolan. Lamun nu ditanya gawe, lamun nu ditanya duit, lamun nu ditanya dunia, lamun nu ditanya lain akhirat, berarti ieu urang termasuk jelema goplah poho hate ka Allah sabab diajak anak urang untuk lupa kepada Allah. Itu muncul dari lemahnya iman, timbul dari kurangnya keyakinan, maka hebatkeun iman urang, kuatkeun iman urang, tebelkeun keyakinan urang. Jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Banyak baca la ilaha illallah dan kumpul dengan orang-orang yang soleh, bertatap muka dengan ahli ibadah, sasalaman jeung ahli Allah, dan cintailah orang-orang yang mencintai dan dicintai oleh Allah. Lamun cinta jeung mencinta kajala menupake ka cinta ku Allah, insyaallah Allah bakal cinta ka urang sebab urang cinta ka jelema nu pake ka cinta ku Gusti. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apakah kamu ngadenge? Dengein ya. Iya guys, ibu-ibu, i zaman-zaman akhir orang loba poho ke akhirat. Iya zaman akhir ya. Lamun orang di zaman akhir pernah ngadenge bahwa bakal aya fitnah dajjal, aya dajjal nama can muncul sosokna, tapi ismena fitnahna kuari geus karasa di lingkungan orang hadirin. Ayo Bu, mana contohna kieu? Nuril beril. Ieu sapeker ngaji kan kadenge ka ditu. Tuh. Bener dah? Jadi kula lagi rada unggut-unggutan saeutik. Ieu real. Mana asal mailul qalbi, condong hate lain ka akhirat, condong hate eueuh akhiratan sama sekali. Di otak teh dunia bae eueuh akhirat sama sekali, eta urang kena fitnah dajjal. Ibu-ibu ngobrol jeung baturna kieu, heuy aya anak teh nu gede di mana kuari teu ka tempo-tempo masantren kitu. Tah nu nanya ngomong gitu. Kumaha eta ibuna ngajawab? Ih masantren tinggalun kuari mah. Eta ibuna geus kena fitnah dajjal. Pentinggalin atuh masantren pe moal bisa asup ka toto sia. Dajjal, fitnah dajjal. Laju kuari anak di mana? Nu gede anak aing kuliah di Bandung di ITB Institut Teknologi Bandung. Bagian listrik kamar gitu tutung ka setrum. Nu kadua mah anak di IPB Institut Pertanian Bogor. Ayeuna keur PKL keur praktek. Di mana praktekna? Atuh nyawah 3 hektar sorangan bae. Aing deuk nyawah menek naon kuliah luhur-luhurnya. Malah aing boga minantu kabeneran can ya boga minantu. S1 beres, S2 beres, S3 beres, tarariis awakna ge aya. Ari maca Qur'an mah aya ustad, aya kiai. Ai salatna anak sia, salat mah bisa nyontok jaka tempo. Ieu ibu nu kos kitu geus kena fitnah dajjal. Mun di lembur anu mondok geus saeutik ieu lembur geus mulai kaismuan ku dajjal. Bu ka masjid deuk naon? Salat. Pak uy di jero salat aya takbir, aya tasbih, aya tahmid, aya tahlil, aya Quran. Laju beres salat urang wiridan. Geus kudu nama ka masjid mah mawa tasbih. Tapi kuari tasbih mah tinggalin, handphone mah dibawa. Bener tak?
Aya nu nanya kemana mang? Ke masjid. Pan mau handphone? Mun tinggalin bisi kabuka ku mana budak. Pan abah suri bah. Banyak handphone bah, guarinya banyak. Masya Allah bah. Eta bah budak ngarora, budak letik tak sakit ya, tedek ngaraji main FF bah. FF. Mobile Legend. Eta di masjid handphone, tasbih mah eueuh. Ka mana mang? Ka masjid. Pan mau handphone, aing mun tinggalan bisi kabuka sebab di kontakna aya tulisan Yanto padahal Yanti sebenarnya mah. Tuh, barang keur salat handphonena aya nu ngebel, laguna juragan empang. Fitnah daj. Bahkan ayam marbot tukang ngepel di masjid. Begitu maneh na ngepel di masjid poe Jumat mangga kepikir eta manehna keur ngepel eureun heula sebab ieu marbotna teh duda boga kabogoh janda pirang. Telepon manehna ka kabogohna video call. Halo yang, kamu di mana poe amat ini? Caka bogona, kepo banget sih. Iya, aku nanya kamu di mana nih poek amat? Aku lagi ngising. Tuh. Caka bogona, masa sih ngising bawa handphone? Nggak percaya? Nggak percaya. Tuh tainya. Tai disorot. Caka bogona, ya udahlah, aku jariji. Kamu di mana? Aku lagi di masjid mau ngepel hari Jumat tuh. Ini embernya, ini pelannya, ini sapunya. Itu di botol super pel. Kok tinggal setengah hari diinum gua yang tadi. Eta padahal video call deket kurung batang. Ya udah yang ya udah. Di jero mas fitnah dajjal Pak. Kuarikir muter baik Telkomsel, Indosat nyiaran menara masjid, nyiaran menara musola. Ogah manehna ngabangun ti dasar ti awal kudu ngontrak tanu, kudu nyewa tanu, nyin tower, ayeuna menara masjid jadi sasaran. Ada sebagian yang berprinsip dan berpendapat, alhamdulillah kita dapat rezeki, masjid orang menang biaya, masjid orang menang dana, ngaja nyiaran mah hese, dikontrak 1 tahun 100 juta misal, 5 tahunan dia 500 juta misal. Dulur, fitnah dajjal sampai kadinya ai masjid mah jaringanna ka Allah, masjid mah jaringanna akhirat, ai Telkomsel jaringanna bisnis, jaringanna politik, nu main didinya, judi online didinya, judi slot didinya, micet didinya, aplikasi tepuguh aya didinya. Piraku amat masjid jeung ibadah ka Allah kudu dibangun make duit menang nu tepuguh, tapi aya nu narima kena fitnah dajjal. Terus ya, makana aya penangkal tina fitnah dajjal anu ku urang ge geus kamaklum penangkalna cuman sangeuk macana. Poe Jumat lamun urang maca kahfi poe Jumat, dulur-dulur urang cogreg, lamun urang maca kahfi poe Jumat, isuk-isuk poe Jumat istiqomah. Lamun urang, anak urang, keluarga urang, terutama urang ye kolotna bapana ibuna maca kahfi poe Jumat, eta cahaya surat kahfi bakal menjadi perlindungan bagi kita dari fitnah dajjal. Amin atuh. Osok maca na osok. Alhamdulillah. Ngomong osok bae heula tilok nya penting ieu mah. Ai bapak-bapak teu kudu ditanya, insyaallah tilok. Sarua jeung kula males mun teu dipaksakeun mah masyaallah. Bo lamun ibu ngomong Haji Fudoli eta surat kahfi mah panjang, kami mah awewe nyeuseuh kukumbah ngepel mandian anak sasibuk jeung sarepotna. Lamun dipaksakeun minimal 10 ayat di awal surat kahfi eta insyaallah mun dawam bakal ngajagaan urang, anak urang, keluarga urang insya.
5 menit aja. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا eta datang kana rosada teu 5 menit henteu. Euy, karunya ke anak, Pak, karunya ke anak, karunyaan anak urang, incu urang, keluarga urang, supaya imana mantep, akidahna tetap dugi ka maot. Iman urang, akidah urang mantep, tergoyah ku fitnah dajjal. Poe Jumat baca kahfi wayahna neuk ka pabrik. Tas subuh paling oge eta lamun 10 ayat 3 menit. Neuk ka pabrik tas subuh lamun sampai akhir surat kahfi ahada mun macana tartil paling setengah jam, lamun hader macana gancang 15 menit. Neuk ka kantor wayahna ibarat bendungan anu geus bedol teu bisa dibendung ku batu beulah, ieu cai caah teu bisa dibendungan ku cor. Maka menta urang bendungan ka Gusti Allah pikeun ngajagaan iman, ngajagaan keyakinan ulah sampai direnggut ku fitnah dajjal sehingga urang maut kabehan mawa la ilaha illallah Muhammadur. Yes, ibu-ibu, bapak-bapak, dulur-dulur, nya mudah-mudahan urang ku Allah dibere daek ngararaji, dibere daek sarolat, anak-anak urang mudah-mudahan dibere daek mondok, jadi santrinya cengnya, mangaji ge sarua santri ceng, kos aceng gitu tah, santri Haji Budol lagi bu. Cak batur bae Ustad, cak batur aya nu ngomong leuwih padahal makula mah santri bae, sarua santri makana pangdoakeun ya Haji Budoli. Mudah-mudahan di Haji Budoli dibere ilmu manfaat, dibere daek ibadah, anakna soleh soleha. Amin ya Allah ya Rabbal. Gas dia dulur anakna mun aya nu can mondok geura pasantrenkeun supaya ke urang di akhirat aya nu nulungan. Sabab orang bakal dipenta pertanggungjawaban tentang anak-anak orang. Mudah-mudahan jadaek mondok eta pitulung ti Allah. Muga-muga orang menang pitulung ti Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dulur sekedar warta ieu Mang Rohyadi datang ka Imakula mun teu salah saminggu ka tukang. Dek aya salamatan cakula tas magrib sebab beuting kula boga janji hiji jeung urang priuk trajeg, 2 jeung urang Balaraja. Nah, Mang Rohyadi moal bisa ngadoakeun bae henteu wayah cenah kaji tas magrib. Oh bener tas magrib ya, jadi kula hampura punya ibu loa kebubar kedeung aya kori deui insyaallah aya nu sanesna hadiran dugi karengse
jadi kula menuk jalan kali ke terowongan teh kene terowongannya deket Mang Amsin kali itu terowongan jalan anu bagus deh nya alhamdulillah iya kula doakan dia nya ulah dianggap deng-dengan kula hayang diaku jadi dul daek kula ngaku dulur minta duit insyaallah jalain sasaha cuman hampura be kula kadi teh kos teu keur bujangan bujangan kula pan umpar ampir jangaranna ge kula pernah di Pasir Nangka tajeng kajinjen Haji Alimi tajeng kula sok entep dan wamanta Abah Eli nya aing kuare mah geus boga anak halibu waktuna Bu kadang-kadang ngopenan anak kadang-kadang ngopenan ampun tapi anak kula geus tilu ya tapi demi Allah ya mah hampura demi Allah Bu sanajan anak kula tilu kula can pernah ngalahir lalaki mah can pernah ngalahir di mana can pernah ngalahir berarti betana bagus bae namun awewe lantaran ngalahir atau aya penurunan kualitas gitu maka ibu-ibu jeung bapak-bapak orang dia orang baken ya Mang Royadi imahna sing berkah laju mudah-mudahan imahna jadi imah nu pake ibadah imah nu pake kacinta ku Allah yang dicintai ku jalema nu cinta ka Allah yatimna mudah-mudahan bertahan di imah ieu janda tuana duapana jalema lemahna mudah-mudahan carintaheun ka imah ieu jeung moal kurang Mang Royadi ketika orang merhatikan yatim janda tua jalema jompo insyaallah pasti ku Allah bakal ditambah-tambah milik rezeki nah sakitu we nya hampura kakabehan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.